Saban sabudur awun nu nyarande di panyandaan, nu susuci di kahuripan sumawona karahayuan, nu jadi teguhna iman. Panimuna rasa sajatining rasa turun sari saking nari, turun rasa saking Allah. Darasa pada satunggal kersaning Allah. Anu mangkon sipatullah kabeh pangeran panutup panetep panatagama pangeran kudrotullah. Iku kang cumenengi roh hidopi kang anak telengi hati kang dadi panceringun. Ya iku wawayanganku, ya iku wujud sampurna dunia akhirat. Sabun sampurasu Agungna kahyang agung kapusti maha suci tanpa sedasam. Agungna kahyang agung kagali galina Gusti karatu galuh. Agungna kahyang agung kaperborosul karaosna Gusti. Agungna kahyang agung kadang paling Gusti ka Nabi Adam. Agungna kayang agung kamamalingna Gusti ka malaikatna Allah. Agungna kayang agung ka ingkang sinuhun susunan jati purbawisesa. Sabun sampurasu agungna kawujud Gusti nu maha suci jembarna kaperborosul kaluhur kasunan amu kahandap kasinugrahan. Ka Bapa Adam, ka Ibu Hawa, ka Nabi Hidir, ka Nabi Sulaiman, ka Rama Pusaka, ka Ibu Pusaka, ka Prabu Galuh, Ratu Pusaka, Prabu Adi Mulia Sang Hyang Cipta Permana di Kusuma, ka Hyang Resi Guru Manikmaya, ka Hyang Raja Sulaliman Sakti, ka Hyang Kandiawan Kasangwarti Kendayu, ka Hyang Sanjaya, pun sampun sampurasu. Kayang niskala wastu kacana pun sampurasun kahyang Prabu Siliwangi nada ampun nyaparalu sir suci rup saja tiraga sukma sampurnaning ati datullah sifatullah asmaullah af'alullah qudratullah Allahu asyhadu tibanding rasa Allah anu ngajadi rasa ilaha sapateponing rasa ilallah sajatining rasa ya Rasulullah Muhammad tunggal ning rasa luk jati masya Allah Rasulullah anu usik sajroning ati anu obah sajroning rasa nutapa nagagang nyawa kanyatana ingdatullah tunggal Gusti nunggal api ilang api nunggal Gusti dan satunggal kersa sajatining tunggal dan lesampurna ilallah cuman tulah haula wala quwata hirup hakdak nurullah langgeng hirup dikikisan ku Gusti di kandanganku Allah di luhur malaikat sewu di handap sahabat opat di gigir balat sapeti di tengah dat Rasulullah hurip ingkang manjinggisi sapatemon ingdatullah aman tu bilahi sang ratu holelapi alif ngadeg setengahing jagat hing zaman larangan titis kurang tenan usoli kedah gumiling nya insun nitipkeun cahyaning peuting nya insun nitipkeun cahyaning beurang urip tan kena kupati raga tan kena kurang puhu rasa gagang nyawa puhu ratu congo walinya insun nu ngadeg di Ratu Sunda Ratu Galuh Ratu Pusaka Ratu sajatining ratu sampun sampura